Kali deui ah sing kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cerame buah kesema. Rame tapi si ganu amak. Anu ngajawab salam bari ikhlas turido mudah-mudahan sing lebet surga. Anu ngajawab salam natarik berarti gede. Tanaga na ibu. Hadirin rahimakumullah, sebelum menyampaikan pidato kali ini, izinkan saya memperkenalkan diri. Karena ada pepatah bilang, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Nami abdi Dewi Lutfiani, anu sakedap deui tereh kelulusan S1, anu merangkap di pendidikan SGM. Ibu, terang S1. S1 teh singkatan, Pak, Bu. Singkatan dari Sekolah SDM 1 Cigowa. Ari SGM naon, Ibu? SGM mah di dieu teh sanes susu, Ibu. SGM mah di dieu teh singkatan. Singkatan dari Sekolah Diniyah Gigireun Masjid Saung Lanjung. Abdi teh asal kota Cibongkok. Suka senang Tanjung Jaya Tasikmalaya. Atas kenal aya nama saha? Hadirin rahimakumullah, yang saya hormati ketua penyelenggara pengajian, yang saya hormati Bapak Kepala Desa beserta staf-stafnya, para alim ulama sareng reng-renganana anu sami kusim abdi dipihormat. Atuh teka kantun jamaah sadaya anu rawuh hadir yang saya cintai. Langkung tipayun, mangga urang panjatkeun puja sinarang syukur kadat Allah anu maha gopur, anu parantos maparin panjang umur, anu ku urang kedah diatur, kedah akur sarang batur salemur. Ngarah loba dulur, ulah loba ngomongkeun batur, bisi tere asup kalian. Salawat sinarang salam, mugia dilimpah curahkeun kajungjunan alam, yakni habibana wa nabiyana Muhammad. Hadirin rahimakumullah, pada kesempatan yang berbahagia ini, izinkan saya menyampaikan pidato yang berjudul Mensyukuri Nikmat Allah. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 7, Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabillah sadid. Yang artinya, jika kamu bersyukur, maka kami akan menambah nikmat kepadamu. Dan jika kamu mengingkariku, sesungguhnya azabku sangat pedih. Hadirin yang berbahagia, kalau berbicara tentang nikmat yang Allah berikan kepada kita, begitu banyak sekali nikmat yang Allah berikan kepada kita. Contohan ibu, kita dikasih tubuh yang sempurna,
Urang sadayana dipasihan kesehatan. Sarehat sadayana. Alhamdulillah. Urang gaduh soca cereuleuh gular giler. Kan tenan para remaja mah rurat reret ari teh kagigireun. Ningali bujang tampan rupawan bagaikan sahrukan. Itu nikmat soca. Kan tenan aya nama tos zaman modern. Leres ibu. Bapak kuhu gaduh hape. Bapak bunu gaduh hape. Bapak RW gaduh hape. Teka kantun Bapak RT oge gaduhan hape. Ayo nama tos zaman online. Belajar online. Sinyal online. Pekerjaan online. Baju online. Pacaran online. Jalan bala oge. Cacaran ibu jalan bala mah. Tah ayeuna mah upami ibu bapak peryogi bantosan bapakku. Bapak sekdes sadaya aparatur pemerintahan atos gampil tiasa lewat HP. Tah teu naon lewat HP oge. Da HP teh teu awon, teu goreng. Anu goreng mah jelema anu salah ngagunakeun HP ibu. Nah, hajojo kananana. Aya kitu HP merek mana? Teu aya kan. Sok aya-aya wae ah si ibu nak mah. Contohna kieu ibu. Ibu gaduh HP ka mana-mana oge dicandak. Ka pasar dicandak. Ka WC oge teu ka kantun. Nah, aripek teh ibu teh SMS-an sareng salaki batur. Nu kitu namina keuyeuh. Ibu terang keuyeuh. Ari soca na kapayun, ari mapana kagigir. Nu kitu namina keuyeuh. Bapak-bapak gaduh HP, gaduh nomor ibu. Nah, ari teleponan sareng randa. Nu kitu namina. Bapak-bapak gaduh bumi, aya pantoan. Nah, ari jalana kana jandela. Nu kitu namina. Kucing ibu. Anu osok kana jandela mah kucing. Bapak gaduh mobil. Nah, ari anu tumpak nanu garaya, nu garulis, nu carantik. Nu kitu namina. Angkot ibu. Da bapak abi mah pada melanana ka pasar narik angkot. Sok sana jam tepati payu oge. Bersyukur we karena nikmati Gusti Allah. Alhamdulillah. Ari uih ti pasar teh si bapak mah ngahulang we mikir. Da pedah teka beli Udud ibu. Tinggal tuh bapak-bapak oge nuju arudud we. Da bapak-bapak mah anu dipikiranana teh ngan kopi jeung udud we.
Alhamdulillah, desa urang mah desa suka senang pembangunanana aya kamajuan. Gaduh kantor desa indah, gaduh gor megah, gaduh gedung anu enggal oge mewah. Alhamdulillah, jalan desa di aspal, jalan kampung oge dicor. Alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah desa urang mah alhamdulillah urang gaduh pemimpin anu amanah, jujur ngajalankeun tugasna. Kumargi sakitu mangga urang numakeun para pemimpin urang sadayana, dikawit sipil TNI Polri maupun militer, RT RW kades, teka kantun para alim ulama. Mudah-mudahan sing disarehatkeun, sing dipanjangkeun yuswana, sing digampilkeun milik rizkina, sing digampilkeun sagala urusanana. Ibu, sok ngadoakeun para pamimpin. Sakali deui, sok ngadoakeun RT jeung RW. Da abi terang, ibu mah lain ngadoakeun ka pamimpin urang teh. Ngomongkeun ka pamimpin urang teh. Pedah jalan rusak, pedah aspal ipis. Cek ibu teh kieu. Ieu jalan rusak deui, rusak deui. Da kuduna mah aspalna teh kandel. Ari ieu aspalna saeutik. Da eta aspalna disumputkeun sawareh. Ibu, bapak, kupingkeun. Lamun aspal teu nyumput sawareh, atuh meureunna bapak keu meureun batuna. Da batu teh kudu pageuh, ibu. Rupina sakitu bae cariosan tisik abdi, tapi satajan abdi mungkur, abdi bade nyuhunkeun pidoana. Rehna bapak abdi atas kena musibah, mudah-mudahan sing dipasihan kasabaran, sing dipasihan kakiatan, sing dipasihan sehat cara behari wihara. Dibarokatil surat Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli amin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.